Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun sim kuring Indra Lesmana. Kaleresan abdi teh ti Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Galuh. Universitas Galuh. Nuhun. Kaleresan panginten ka dieu teh bade ngayakeun pengkajian ngeunaan psikososial sareng budaya. Kaleresan anu diangkat nate materi nate ngeunaan komunikasi transkultural panginten gitu. Di lebet nate aya sebelum hiji patarosan anu bade diteruskeun teh penggunaan teknologi anu digunakeun di daerah Kertabumi terus dengan faktor ekonomi sareng anu sanesna. Namun serta acana ya sareng Akang saha manawi Di perkenalkan pangintennya nami Raden Aditya Permana Kartadilaga upami sebatan sadi dinten mah panginten Kang Adit we atau nanti Kang Ade mangga bebas siap. Kaleresan ieu linggih Akang di mana? Kaleresan ieu daerah Desa Kertabumi wewengkonna upami dusuna kaleresan di dusun Bunder Bunda. lebet Kecamatan Ciginjing Kabupaten Ciamis Siap. gitu Bang. Nuhun. Panginten lajeng we nya kana patarosan anu kahiji. Anu kahiji teh ieu teh kaleresan hoyong terang faktor teknologi anu ngeunaan di Desa Kertabumi ieu. Anu kahiji panginten eta kumaha ti teknologi anu digunakeun ku masyarakat ngeunaan upaya ngatasi kesehatan Tasa upamina nembe dina patarosan upaya nya dina teknologi panginten upami di Kertabumi mah kan mayoritas panginten masyarakat terus kagungan HP handphone kanggo mengakses panginten informasi atau tapi terus kanggo kesehatan gitu. Saupamina misalkan upami anu teu damang kantun nelpon gitu biasana pada kagungan nomor pamantri nah gitu upami di dieu mah. Saurna misalkan upami teu aya pamantri gitu biasa panginten terus ngaji namanya teh nyumpingan ka puskesmas tapi ka Bojong gitu upami di dieu ka Payun. Enten memang mayoritas masyarakat terus kagungan tadi HP. Nah, namun upami anu sepuh, masyarakat sepuhnya seperti anu lanjut usia, biasanya upami bade naon namanya teh nya ngecek kesehatan pangintennya atau napi bade di parios biasana eta mah teras ka puskesmas, biasana atau napi aya desa ngayakeun gitu. Biasana desa ngayakeun sapertos naon namanya teh cek tensi gitu biasana sepuh mah terus aya eta terus kaleresan ti puskesmas sering gitu ngayakeun sapertos nembe dicek eta teh samingguan sakali rutin sakali. Mun janten panginten kanggo upaya ngatasi kesehatan mah ti pihak dinas atanapi mantri-mantri oge atas aya begitu nya. Mohon upami tah upami nanti dinas aya ti dinas kesehatan kantos aya dongkap ke Kertabumi sapertos dina pengecekan sapertos tadi tensi eta biasana diayakeunna di desa Desa di Payun upami anu tadi anu rutinan tiap samingguan sakali atau napi sasasi sakali rutinanna eta di balai dusun masing-masing terus aya gitu. Terus panginten ka patarosan anu kadua eta masyarakat dina penggunaan kebiasaan obatna masih tradisional atau napi atos karena obat-obat kimia. Mohon jantan aya nama panginten seiring modernisasi na zaman pangintennya aya anu sebagian besar memang mayoritas panginten terus ngagunakeun obat kimia. Namun panginten aya oge masyarakat sapali gitunya anu masih ngagunakeun herbal seperti daun-daunan dileom gitunya digodog di janten cai teh gitunya. Kadang upami panas dalam atau napi nyeri lambung biasana upami di kampung mah aya anu disebat daun hantap. Daun hantap. Daun hantap eta digodog janten di leueut mohon tapi biasa ngadamel cincau atau cam-cau upami di lembur masuk pada tiis manah sama teh dilebet gitu. Tiis patuangan. Tas sapertos kitu panginten upami obat kimia eta memang pas dirujuk ka puskesmas atau ka rumah sakit nya upami anu teu damang nawales atau nepi repot eta sok teras dicana ka rumah sakit upami di kampung dieu mah upami misalkan anu tiasa keneh di Landongan cekap ku obat warung biasanya Obat warung. Misalkan aya anu teu damang aduh nyeri sirah kitu nya euy papanasan cekap ngageuleut paramek Paramek masih kene seperti kitu nya masih keneh eta aya di dieu mah. Terus upami batuk saurna kitu nya upami batuk aya jalur herbalna aya itu pilandongeunna teh aya kimia na aya gitu upami anu batuk na panganten ngeh teh teras biasana
non ngagalilan dong ke apotek atau napi ka puskesmas upami anu kan ada masyarakat yang misalkan tegaduh artos kanggo ngagaleuna biasana nuak sente Sente. nuak sente nuak sente teh sapertos kanggo para gurame gini anu Nuhun. anjing teh ditigas dituannya terus dicanak caina wengi teh pami nuakna wengi engke kacanak caina anjing biasa dileut eta ubar kanggo batuk. Iya Gitu. ya mohon hatur nuhun panginten tadi ditaruhkeun ngeunaan faktor teknologi anu berkembang di desa Kertabumi ya mohon hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita di dia pada tumaros pengintennya tentang keagamaan di dia teh masih menganut agama namanya. Untuk agama tentang kepercayaan memang kami di desa Kertabumi sendiri di dianya mayoritas 100% lah gitu tas menganut agama Islam namun gitu masih kental dengan kebiasaan tradisi itu memang melarang atau napi tidak oge itu nyarankan oge gitu itu melarang itu nyarankan karena seperti kebiasaan atau tradisi tali paranti memang di dia mah itu sebenarnya masih kene percantan karena adat kebiasaan ya ciri sabumi cara sadesa jadi agama nama tos Islam namun masih masih ngayakeun seperti tali paranti kapungkur kakantunan sepuh gitu dan masih diarango lah gitu komedi dia mah Dan tentang anu ilmu kampung bagai masih kene kental di mana? masih kental margi di dia mah aya seperti tokohnya kesepuhan sesepuh kampung teh biasanya kanggo membuka ritual gitu. Tapi agama nama Islam gitu ritual seperti tradisi aya merlawu aya lungsur jimat gitu aya hajat bumi nah itu biasanya dibuka aku sesepuh tokoh adat oke dipimpinnya doanya biasa para alim ulama ustaz setempat gitu Kami aya anu tedamang ya gitu misalnya teh. Kami eta teh sok masih kene ka orang kesehatan atau masih kene secara penyembuhan atau secara agama gitu. Seperti doa gitu di ustaz gitu gitu. Nah biasanya kan aya pami di kampungnya jadi masih dipercaya ayana panyawa anu teu katingali macam anu teu katingali teh ayana tinu goib lah gitu katakanlah tinu goib gitu nah biasana gitu itu bagianana aya timna aya rukiah itu biasana terus oge upami teu damang keneh biasana sok dicanaka tokoh masyarakat sesepuh kampung mohon kumaha caranya supaya ilmu rangkali teh atau napi ijami teh biasa damang seperti sabihari deui nah itu masih dipercaya di masyarakat ya memang ku kentalna panginten tradisi atau napi kebiasaan anu masih kena dilaksanakan ku masyarakat teh contoh aya hiji jami gitu seperti dia saurna seorang kampung oh iya mah weureum ilmu saya pi cenah nah itu kan salaresna mah aya bagianna na dokter ge psikiater atau psikolog gitu kan bagian kejiwaan terapi kejiwaan nah kumaha panginten ayana biayana nu awis atau nepi teu kajangkau ku masyarakat kampung itu biasanya dicanakkan ke sesepuh gitu di syariatan seperti gitunya media nama biasa ngawacai doa tadi gitu seperti itu gitu. Berarti di dia mah kanggo keagamaan teh terbagi-bagi berarti nya ya masih kene. Jantan sanes terbagi-bagi gitu memang Islam agamana namun masih percanten karena kebiasaan sepuh kapungkur memang kami ngarunut karena kebiasaan kapungkur konon cariyosan sepuh di dia kapungkur di dia agamana Sunda Wiwitan kapungkur pisan mohon sampai acan dongkapna Kangjeng Prabu Limuntur nah dina sejarahna Kangjeng Prabu Limuntur dongkap kanggo siar ajaran Islam di Tatargaluh kapungkur memohon akhirnya tidinya mayoritas kami memeluklah ajaran Islam berarti kan upami ngarunut mah 1500 kali itu agama Sunda Wiwitan gitu. Dan kebiasaan itu dicanak dugi ayeuna ge panginten ari kepercayaan mah Islam gitu kan. Mun teu ngalengitkeun tali paranti gitu. Lagi manten aya taroskeun.
Dan penginten satu pertanyaan dia mohon maaf teh. Dia kan masih kene agama masih kene kayaknya kami dina pernikahanna eta sok masih kene tradisional atau tos modern tipe dia. Upami ayeuna mungkin tos modern gitu ku ayana tradisi-tradisi di luar gitu nu tos lebetnya. Memang tos naon namina teh. Tos campur lah gitu ayeuna mah. Namun aya sababaraha oge masyarakat anu hoyong tradisional gitu. Aya sapertos di kampung ada dia gitu upami hajat teh kan upami pengantin istri gitu ka pengantin pamaget ke pengantin istri aya nu disebat nganteur ngajajak gitu ngajajak. Terus dina prosesina oge aya nu sapertos mupuskeun kendi, aya anu uap lingkung teh sapertos kapungkur mah silih raosan meureun kitu nya. Terus oge aya sasajen masih eta mah aya gitu kebiasaan eta. Oge dina sapertos di dintenna upami misalkan eta musim hujan. Nah, itu aya hubunganna sareng sesepuh kampung biasana kanggo nyarang hujan. Nah, nyarang hujan di dieu sanes berarti memendung cai. Namun ngalihkeun si teduh anu hideung supados ngalih sakedik kitu tah. Kitu panginten. Eta intina mah tradisi ieu teh masih aya keneh dianggo dengan naonnya moderna zaman ayeuna gitu tapi masih aya dilaksanakeun mohon gitu. Masih kene teu ical gitu di peran ieu nya. Kan sakit wae pengitannya kanggo pertasan ti si Abdi atau napa dia kanggo pertasan Abdi terus dipaparkeun secara jelas gitu nya. Assalamualaikum, A. Waalaikumsalam. Nah, di sini saya akan melanjutkan pertanyaan dari teman saya yang tadi. Di sini saya akan menanyakan tentang faktor kekerabatan sosial di sini seperti apa? Untuk faktor kekerabatan sendiri di Desa Kertabumi ini memang hampir semua ini keluarga jadi hampir semua sedesa ini tuh hampir wargi lah gitunya kalau bahasa Sunda nama. Nah tapi ada juga sebagian yang datang ke Kertabumi ya pendatang lah gitu, jadi menetap di Kertabumi untuk kekerabatan sendiri. Terus selain kekerabatan tadi Terus kebiasaan aktivitas sehari-hari di sini seperti apa? untuk mata pencaharian masyarakat Kertabumi khususnya sebagai petani, satu petani, memang mayoritas petani, kedua wira swasta, juga ada pegawai negeri sipil, guru biasanya guru SMA, guru SD gitu biasanya. Itu jadi untuk mayoritas sendiri petani gitu. Mungkin cukup sekian ya, A, untuk pertanyaan yang saya ajukan tadi. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih sudah menceritakan dengan jelas. Iya, sami-sami ya. Assalamualaikum, A. Waalaikumsalam. Mungkin saya di sini akan melanjutkan pertanyaan dari teman saya mengenai budaya dan gaya hidup di desa Kertabumi. Untuk bahasa yang digunakan sehari-hari di penduduk di sini itu apa ya? Untuk bahasa sehari-hari yang digunakan adalah bahasa Sunda. Tapi biasanya anak sekarang makan dicampur gitu, jadi ada bahasa Indonesianya juga kalau sekarang mah. Cuma memang mayoritas bahasa Sunda begitu. Untuk bahasa luar kayak GWO atau gimana? Oh itu belum enggak masuk. Oh, enggak masuk ya. Ya. Lanjut ya Ayah, untuk pertanyaan yang kedua itu untuk makanan, ada pantangan makanan yang untuk dimakan di penduduk sini enggak? Untuk pantrangan hanya sebagian keluarga yang ada pantrangan Ya. itu dari nenek moyangnya mungkin ada yang namanya ikan bebeong. Jadi konon gitu sejarahnya nggak boleh makan ikan bebeong. Ada sebagian keluarga, Ya. tapi untuk sebagian besar gitu nggak ada pantrangan. Nah untuk tadi pantrangan sendiri itu yang yang bukan dicantumkan, yang disumpah mungkin dari leluhurnya dulu nggak boleh makan ikan bebeong gitu. Konon efeknya itu gatal-gatal gitu kan. Untuk efek. Ya gatal-gatal panas gitu badan teh gitu. Tapi ada apa penduduk sini yang memakannya gitu untuk ikan bebeong? Untuk ikan bebeong sendiri ada apa? Ya ada masyarakat yang boleh, ada juga yang nggak boleh gitu. Jadi nggak semuanya ya? Iya, nggak semua. Lanjut ya ke pertanyaan yang terakhir. Adat yang melekat pada masyarakat di sini itu yang berkaitan dengan kesehatan itu apa aja?
untuk adat sendiri kan di sini alhamdulillah ya sekarang tahun 2023 mungkin nanti ke depan Kertabumi akan dijadikan desa wisata. Nah, nantinya akan mengarah ke desa adat. Nah, kemungkinan gitu kebiasaan-kebiasaan ataupun adat-adat dari leluhur kami dulu mungkin diterapkan kembali. Nah, untuk sementara ini mungkin masih gimana ya, pemisal bahasa Sunda masih acak-acakan gitu. Masih acak-acakan maksudnya kieu lah bahasa Sunda. Iya, wios Mas. Jantan upami adat di dieu mah aya nu sapertos pamali. Oh iya. Pamali ketetapan pamali teh nya ketetapan anu teu kenging dilanggar ku masyarakat di dieu. Kayak yang dilakukan. Sapertos kan pamisepu kapungkur mah teu kenging calik ceket pantau. Nah, itu kan masuknya adat. Nah, untuk yang berhubungan ke kesehatan mungkin di sini ada yang dinamakan paraji atau indung berang. Ya, paraji. Nah, biasanya paraji zaman ayeuna mah itu kan mitra sareng bidan di puskesmas. Nah, upami misalkan aya masyarakat anu bade ngalahirkeun, nah biasana ngontekna teh paling payung ka indung berang atau nepi ka paraji, kana teh dirujuk ke puskesmas. Upami masih kana tiasa ditangani ku paraji, nah puskesmas lang teh biasana terakhir gitu. Kamu upami tos repot cara pecah ketuban, eta terus dirujuk ka puskesmas biasana. Nah, aya sapertos tata carana sendiri seperti jampi-jampi atau napi bacaan-bacaan khusus anu dilontarkan untuk paraji. Nah, itu masih dilaksanakan. Terus seperti dina jahitan supados rapet sawana teh kedah nuang lauk bobosok atau napi bogok supados jahitan rapet gitu. Nah, itu kebiasaan atau napi adat anu masih melekat di desa Kertabumi. Dan tidak terlepas dari aturan-aturan sepuh kapungkur upami di dieu masih dilaksanakan gitu. Masih berjalan ya ayah. Masih berjalan. Ya. Mungkin sudah cukup ya pertanyaan yang saya lontarkan ke Ya, A. ya. Kurang lebihnya mohon maaf A. Saya mohon maaf. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Panginten Abi di dia balik neraskeun pertapusan ti rencangan Abi kanggo tugas kuliah ya. Di dia Abi gaduh pertanyaan mengenai faktor politis dan legal. Pertarusan kahiji kami di dia pernah aya kunjungan di pemerintah kah? Nu Kesehatan. nah, ngon berkaitan sareng kesehatan. Kalau rasanya di dia aya kampung KBOG gitu, janten kampung KB. Aya sering kunjungan di dinas kesehatan. Atau napi seperti tadi anu kantos dicarioskeun. Aya seperti namanya kunjungan di pemerintahnya anu berhubungan sareng kesehatan biasanya aya seperti sosialisasi gitu. Biasanya eta dongkapna ka desa, biasanya pamiti desa ke dirujuk ke tiap dusun. Nah, itu biasanya anu dikapayunkeun teh sapertos tadi namanya teh ngecek tensi itu aya eta pemeriksaan. Oh, terus pami di dia sok berobat ke rumah sakit ya? Di dieu nya ayeuna mah panginten memang tos umumna kitu nya upami anu teu damang repot mah sok dicana ka rumah sakit. Nah, pami dicana ka rumah sakit aya teh kesesana kanggo masyarakat di dia. Nah, pami prosedurnya panginten ngawitan kan dongkap ka mantri setempatnya. Aya mantri kan upami di dieu mah. Upami ke ti mantri, oh ieu mah panyawatna repot. Terus cana ka rumah sakit, biasana ngagunakeun aya kartu BPJS. Kartu BPJS ieu atau napi kartu Indonesia Sejahtera biasa digunakan di rumah sakit mungkin di situ. Nah, upami BPJS kan aya ketenaga kerjaannya, aya urus pada mau ngumpul, aya nu biasa gitu. Masyarakat mah seseueurna nu biasa. Biasa masyarakat di Karena di dieu mah teu seueur anu ngagunakeun BPJS ketenaga kerjaan gitu. mau sakit itu pengen pertarusan ti Abi. Lebihna Punten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Di sini saya akan melanjutkan pertanyaan dari teman saya ya Pak. Untuk pertanyaannya saya ingin menanyai mengenai faktor ekonomi di desa Kertabumi apa ya Pak? Faktor ekonomi. Ya, buat pertanyaannya yang pertama yaitu buat mayoritas pekerjaan di desa Kertabumi ini apa ya? Untuk mayoritas pekerja mungkin mata pencaharian ya Teh ya. Untuk mayoritas di sini ada petani. Jadi
ada petani, ada aya campur Sunda seketiknya, aya petani, aya pangbon upami di dieu mah janten sok aya anu didamel di kebon anu sanes gitu, anu misalkan anu kagungan tanggal kelapa anu seueur gitu, tah eta biasana digarap ku pangbon. Aya pangbon, aya petani. Nah, petani biasana mayoritasna di sawah gitu ngayeueun padinya. Terus aya oge pegawai negeri sipil, biasanya pegawai negeri sipilna sanes damel anu di dinas biasana didamel di sebagai guru, maksudna sebagai guru SD, siseueurna guru SMP. Terus oge aya anu didamel di kecamatan. Nah, itu untuk bekerja. Aya oge wira swasta. Untuk pegawai swasta sendiri jarang upami di Kertabumi mah biasana ngarantau aya anjeunna mah gitu. Itu panginten. Pertanyaan yang kedua ya, buat penghasilannya di sini tuh, buat warga di sini tuh cukup atau tidak buat sehari-hari itu? Untuk penghasilan saya kira di Kertabumi cukup Cukup ya, untuk sehari-hari cukup, karena untuk masyarakat yang kurang mampu dalam ekonomi itu ada pendataan dari pemerintah untuk mendapat bantuan sosial. Biasanya ada berbentuk pangan, ada berbentuk nominal. Nah, itu biasanya diayakeun teh ku desa gitu teh. Janten biasa di si artos teh misalkan kenging artosnya dicanak di kantor pos. Itu biasa dipeserkeun kana beas di bumdes gitu kanggo naon namina menyambung hidup misalkan masyarakat anu kirang. Untuk pendapatan sendiri di Kertabumi kemungkinan atau bukan kemungkinan mayoritas 1 juta ke atas pendapatannya dari per bulan. Jadi kalau di kampung mah ukuran 1 juta teh cekap gitu teh. Mungkin cukup ya untuk pertanyaan yang saya ajukan kepada kurang lebihnya mohon maaf dan terima kasih. Assalamualaikum, panginten abi bade neraskeun patarasan tadi anu ti rerencangan. Abi mah bade neraskeun tentang faktor pendidikan Di masyarakat di apa? masyarakat. Kami di dieu faktor pendidikanna rata-rata jenjang atau SD atau SMA, SMP. Upami di kampung mah panginten teh nya upami sebatna da Kertabumi mah kampung maksudnya kampung. Nah, upami di Kertabumi mah memang seseueurna lulusan SMA. Oke, zaman kapungkur pisan mah aya anu lulusan SD, cekap lulusan SD. Aya oge nu lulusan SMP gitu. Memang seseueurna mah lulusan SMA seseueurna. Nah, kapalidinakeun mungkin aya nama seseueurna karuliah kitu nya. Aya nu kuliah oge, aya nama seseueurna S1, aya nama anu neraskeun teh mung dugi ka S1. Seseueurna jarang anu dugi ka doktor, jarang lah gitu kami di dieu mah. Nah, panginten kitu kami di Kertabumi mah seseueurna lulusan SMA. SMA. Jelajahnya akan terusan anak kedua. Kami di dia sok atas ayah penyuluhan di kesehatan kami ke masyarakat Mungkin kanggo penyuluhan anu lebih lebih rinci atau lebih detailnya saka uning abdi upami di Kertabumi mah teh aya anu rinci pisan mah gitu. Mung upami sosialisasi biasa di puskesmas gitu nya. Seperti kemarin vaksin kan aya sosialisasi gitu. Terus kapali dienakeun panginten anu tadi rutinan tiap sabulan sekali itu kanggo lanjut usia biasanya aya pusbila di DT aya pusbila itu tiap sasasi sekali. Biasanya kan hari anu lanjut usia mah rawannya di nyawa teh. Nah, mau gitu di puskesmas aya rutinan per bulannya, sebulan sekali maksudnya, sebulan sekali kanggo cek tensi seperti itunya, gula darah seperti itu. Itu alhamdulillah berjalan rutin tiap sesasi sekali gitu panginten upami penyuluhan anu langkung naonnya rinci mah gitu sakaterang abdi teh acan aya gitu anu rinci kacilan mah panginten bisa di satu tempat ada napi aya ka rumah-rumah gitu anu rutinan tadi atau napi kumaha anu tadi penyuluhanna anu penyuluhan mah biasana
itu dilaksanakan di desa di Di kantor satu desa tempat. di satu tempat. Upami anu rutinan tadi sisa kali itu di piwarangna ku pemerintah desa di tiap dusun gitu disebar teh di balai dusun biasanya gitu panginten. Gitu. Panginten simkuring bade ngajelaskeun sakedik perkawis adat atau tradisi yang melekat di Kertabumi. Nu ngawitan panginten aya tradisi sapertos lungsur jimat atau kebiasaan yang memang telah dilaksanakan sejak nenek moyang kami dulu. Kemudian ada merlawu di sini adalah tradisi menyambut bulan suci Ramadan. Jadi berkaitan dengan adat atau tradisi tali paranti yang melekat di Kertabumi ini. Untuk merlawu sendiri pada saat leluhur kami dulu disimbolkan atau berfilosofiskan itu membersihkan diri menyambut bulan suci Ramadan, karena pada saat bulan suci Ramadan kita harus berpuasa atau bertirakat lahir dan batin sendiri. Kemudian ada hajat bumi. Hajat bumi di sini adalah mengungkapkan rasa sukacita atau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dalam memberi hidayah anugerah Rahman Rahimnya mantena panginten ka masyarakat Kertabumi karena hasil alamna anu melimpah alhamdulillah. Salajengna panginten anu katawis tadi parantos ditaroskeun atau ditanyakan oleh mahasiswa adanya yang disebut indung berang atau paraji yang berhubungan dengan kesehatan atau sesepuh kampung atau upami bahasa Sunda nama pan indung berang teh dukun beranak seperti itu upami bahasa Indonesia nama. Nah, indung berang di sini adalah berfungsi atau namanya bermanfaat panginten kanggo masyarakat Kertabumi khususnya karena upami ayam masyarakat Kertabumi anu bade lahiran ka di ka rumah sakit atau napi ka puskesmas setempat itu biasanya ngalalangkungan heula indung berang gitu janten aya konsultasi gitu biasanya ieu abdi karaos patuangan gitu karaos lambut gitu biasanya indung berang atau napi paraji ieu marios gitu di Cepeng atau napi sanes kanten lah ku carana anjeunna. Teras panginten aya oge indung berang di dia bermitra sareng bidan di desa, aya bidan desa. Alasan bidan desa di dia di Kertabumi damel di puskesmas Bojong Mengger atau napi puskesmas Jingjing. Saterasna panginten aya sesepuh kampung, pami sesepuh kampung mah di dia fungsina atau napi peran anjeunna nyaeta nyareatan atau ngalandongan gitu, ngalandongan secara baik dina doa ataupun melalui perantara cai gitu. Biasanya masyarakat Kertabumi mah masih mempercayai gitu karena hal seperti eta teh. Mayoritas agama, bukan mayoritas, jadi memang hampir seluruh warga Kertabumi menganut agama Islam. Namun kepercayaan yang diwarisi oleh nenek moyang tidak dihilangkan. Jadi panginten teu ngalengitkeun tali paranti. Saterasna panginten kanggo naon namina teh adat atanapi tadi aya patarosan ti mahasiswi anu nyarioskeun perkawis makanan pantrangan. Aya sababaraha keluarga anu memang ku sepuhna teh kapungkur ditetapkeun teu kenging nuang sesuatu lah gitu. Aya nu disebut lauk bebeong upami di lembur mah. Lauk bebeong, lauk palungan anu sapertos lele sok nyered gitu upami di keun. Nah, janten keluarga eta teh dirunutna ti keluarga Kiai Malangkarsa. Kiai Malangkarsa ieu kawitna ti Malang. Nah, memang anjeunna panginten ngagaduhan sumpah sendiri untuk anak putuna tapi anak cucunya tidak boleh memakan ikan bebeong. Panginten perkawis seputar adat atau napi tradisi anu tadi dicarioskeun mung panginten henteu rinci wungkul sim kuring jabarkeunna sihapunten anu kasuhun.
Panginten perkawis seputar adat mah dicekapkeun dugi ka ieu. Hatur nuhun, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.